Nah, ini parah nih. Cai sabarahaan? Seribuan. Urang mawa dua tuh nya, jadi 2000. Sia meni gede-gede teuing duitna, jajan 2000-an ngomong we ngahilian. Ieu pamulangan Ceu. Ih, ieu aya ieu nu 2000. Ceu, tadi teh 2000 kan? Tah, ieu urang aya ieu 2000. Anak tadi tadi nu 50.000. Nah, geus nya. Jadi geus lunas heuh. Kira kapan tadi teh urang teh geus dipulangan? Nah, nu 2000 na ka urangkeun, nu 50.000 na ka manehnakeun. Kira. Wah, aing katipu ieu mah.